Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah. Mahegak. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Hadirin, ieu teh arariman ka Allah. Siga nu nya-nya cenah. Wantun ngalawan ka Allah. Yakin? Cek Allah ka bapak-bapak. Bapak kawin 2, 3, 4. Cek bapak da sieun ku Allah siap. Cek ibu naon? Kaduga. Da apal, da teu apal ka adil sareng henteu kaduga henteu pamit teu nyobian. Can nyobaan mah moal apa? Bapak kawin cek bapak siap. Cek ibu nutos teu gaduh mah nya nutos nyorangan siap. Cek nu gaduh keneh caroge ieu mah nutos teu gaduh caroge tong ngiring ngawaler. Cempe. Bapak kawin siap cek bapak cek ibu. Serius ya. Bapak kawin cek ibu naon? Kawin. Eta keur pasea jeung saha? Iman teu? Jauh tina iman. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah moal ngahampura, tidak akan mengampuni orang yang musyrik dan Allah akan mengampuni dosa yang lain. Lalaki salingkuh dosa teu? Dosa. Bojo ngomolotot kanu jadi caroge dosa teu? Dosana badag teu? Besar mana dosanya selingkuh atau molotot? Sakali deui dosa mana? Dosana nu lebih besar yang mana, selingkuh atau molotot? Molotot iroh. Molotot. Dosa molotot kanu janten caroge teh nah disebat ageng margi Rasul kantos nyangem. Kalau seandainya Allah mengizinkan saya memerintahkan orang menyembah orang, saya suruh istri menyembah suaminya. Ieu mah molotot. Dosa besar? Dosa besar. Selingkuh suami dosa besar? Dosa besar tidak? Tidak. Itu. Suami ngabohongan kanu janten bojo, salah sahabat bisa dibohongan. Damun pinter mah moal dibohongan. Pinter ningal rarai. Ibu resep teu dibohongan? Amek teu mun dibohongan? Caroge dina pipi aya lipstik, mun ditaros jawabanna ngabohong mah. Taros ulah. Kapanan alim dibohongan, tapi nanya kan bisi ngabohong, mending tong ditaros, tong antep pasian we tisu basah 6 lembar. Nganggo taneuh saeutik tah Pak, eta pipi hapus ku tisu ya. Make taneuh saeutik najis. Cukup. Najis mugorado gitu kan. Udah, tidak usah jadi repot, hirup tong dieusian ku pasea capek. Gampang taat dan gampang ngalawan. Gampang taat, gampang ngalawan. Ngalawan mah capek make tenaga. Mun taat mah tinggal perang beres. Mama di sisi balong ya keur jalan. Nuju mapah di sisi balong mama kejebur teh hese ban. Gampang teu? Gampang. Sebelum ngalawan capek, mama kejebur. Naon maksudna urang mah lain lauk kejebur. Naon maksudna urang lain bangkong. Didinya nih tasongunana kejebur. Capek teu? Mun taat gampang teu? Paling baseuh. Mama kejebur. Beres atus. Aman mah. Pasea mah. Oh, jadi gampang taat, gampang ngalawan. Halo. Taat. Rakyat Indonesia ayeuna usum pandemi make masker, pake teu kudu ngomong, beres? Daripada naon sih make masker, alah cangkel ngadon satruk, geus pake. Betul?
Itu yang disebut mudahnya Islam. Islam mah moal miwarangkan nu hararese. Sekarang masalah banyak sekali orang bertengkar karena orang urusannya musyrik. Mika cinta karena artos dugi tarung atau ngabela nyawa, bener tuh? Gara-gara artos. Alah pirage artos atuh. Mun urang ikhlas dina bab artos, mun urang tos biasa sodako, insya Allah urusan artos moal janten urusan musyrik. Mama tadi ningali duit bapak di mana namanya? 500.000. Oh tadi ku mama balanjakeun. Oh nya geus satu urang menengan deui we. Beres? Beres gitu. Beres. Mam beres. Doakeun we mama mudah-mudahan bapak bisa ikhtiar deui kan beres? Enggak usah ditagih lagi tahu geus hak istri. Karena tugas laki-laki, ini tugas laki-laki. Laki-laki yang hebat adalah laki-laki yang membuat seorang wanita semakin cantik setelah menjadi istrinya. Ece geus kawin teh meuni beuki geulis. Alhamdulillah diogo. Tuh kan dina. Ece geus kawin teh meuni beuki gerudot kieu. Disiksa euy. Laki-laki yang hebat, laki-laki yang membuat wanita semakin cantik setelah menjadi istrinya. Dan laki-laki yang hebat nih adalah laki-laki yang membuat istri awet geulis dugi ke akhir hayatna. Karena istri adalah amanat bagi seorang laki-laki dari Allah. Diantar, dijaga gelisna, dipikat cinta, diantar dugi ka mautna jaga dina kayaan, caroge tetap cinta. Cok atuh janten istri sing pantes dipikat cinta. Aya buat caroge nu pedit. Wallah meni rame. Aya caroge nu pedit. Kieu ye. Kunaon caroge pedit? Sim kuring gaduh manuk 2. Nu hiji kenari, nu hiji beo. Eta kenari diparaban, diherangkeun, dibersihan kandang nage sehat. Parab nage menang milih. Kunaon? Manuk na sae. Nu beo parabna asal-asalan penting wareg. Kandangna kadang-kadang dibersihan, jeung rada bengo beona. Kunaon? Da beo napi ka sebeleun. Ari kenari disampeurkeun nyanyi, tidit bari joget, bari nari aceleng-acelengan. Aduh, kenari teh ya. Tidit sim kuring bingah eta dihibur ku kenari, matak diparabanakeun nu sae. Nah, ari sumping ke tempat beo, eta beo ngomong, "Dudi gelo." Atuh digaplok. Plok. Si gelosia, Dudi gelo, si gelosia. Kira-kira ku sim kuring eta beo diparaban saya moal. Moal da ngaledek wae. Ibu hoyong bapak henteu pedit. Sing siga kenari. Unggal bapak datang nyanyi bari joget. Eta aslina sing pikaresepeun dunungan judulna teh. Sing pikaresepeun bapak. Makanya bapak moal pedit ka hartos, Bu. Eta kunaon janten sakali deui naros sim kuring aya teu caroge anu pedit teu aya ayana bojo nu pika sebeleun. Betul. Sok taroskeun pameget mah sadayana ge hoyong masian betul. Kumargi bojo nepi ka sebeleun. Jadi orea masiana. Tungtungna naon? Masiana ka kenari anu sae batur. Ka bojo nu lucu. Bojo batur. Eta. Jadi siapa ya berakhlak mulia supaya tentram, dengan tentram kita tidak akan menjadi musyrik. Karena musyrik adalah sumber kekacauan. Atau puguh-puguh atuh. Ibu musyrik tuh. Kapanan tadi wani ngalawan ke Allah. Padahal walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sejajar dengan Allah. Boro-boro ngalawan sajajar ge ulah. Cek Allah ka bapak, bapak kawin cek ibu. Kekeh eta kekeh. Ibu berani menghapus satu ayat. Atau surat An-Nisa ayat 3 eta urang hapus we yuk. Atau urang amalkeun. Jadi kumaha atuh iroh? Dihapus teu meunang diamalkeun ulah so what gitu loh. Ya bebeb. Keluar bebebna. Nah itu. Jadi sebetulnya buat apa ayat itu? Ayat itu untuk mengingatkan kepada kaum wanita
yang musyrik. Rasulullah naik ke Sidratil Muntaha, dugi Sidratil Muntaha, ku alatan Rasulullah sedih dikantunkeun ku Khadijah, ku Abu Thalib, ku putrana Ibrahim. Amul huzni, harita nuju sedih dicana ka ditu ical sedina. Di jalan Rasulullah ningal neraka eusina seseueurna istri. Di surga eusina seseueurna fakir miskin. Bapak-bapak di dia ya nu ngajajar ya miskin beunghar. Miskin, nah naon artosna sadayana dikabojonakeun. Tuh, kan urang mah miskin. Jadi urang mah ahli surga gitu. Betul tidak? Betul. Nih ahli surga. Rasulullah sedih kenapa banyak wanita di neraka. Beres di Sidratil Muntaha. Nikmat tidak tempat yang namanya Sidratil Muntaha? Nikmat pisan. Sapanto deui tepang liqa arabbi. Itu tempat tertinggi, tempat terakhir. Sapanto deui lebet we tepang sareng Allah. Tapi Rasulullah diuikeun deui ka dunya, ka Mekah nu eusina ngan batu. Kembali berjuang, ridho Rasulullah lungsur deui. Padahal Rasulullah tos mendakan tempat anu nikmat. Kunaon Rasulullah kersa lungsur deui? Kumargi Rasulullah hoyong ngabela umatna, ulah dugi aya umatna nu lebet ka neraka, margi keung ningal neraka. Unggal Jibril nyangem ka Rasulullah, ya Rasulullah itu tuh Allah keur ngahurungkeun neraka. Waduh, kumaha umat abdi, kumaha umat abdi, tetap yang ditanya oleh Rasulullah bagaimana umatku. Ku cinta-cintana Rasul ka urang. Ibu cinta ka bojo, cinta ka caroge, cinta ka Rasul. Kaduanana. Mending kehilangan Rasul, mending kehilangan suami. Mending kehilangan suami. Jadi suami kalau oleh Rasul disuruh nikah lagi nggak apa-apa. Nggak apa-apa bari molotot, nggak apa-apa lah. Ini satu pararantes. Hati ya Allah. Ari ibu teh nyaah ka bapak? Ari ibu nyaah ka incu? Ibu nyaah ka putra bungsu? Nyaah. Kahoyongna dicumponan teu? Kahoyong putra sok dicumponan? Danya ayah mah dicumponan nya leres nya ka incu nya ka hoyong incu pami ayah dicumponan nya ka bapak pami ka hoyong bapak dicumponan ulah hesenya ini bukan sayang kepada suami tapi hayang nyekek salaki. Ngerti saya juga ternyata bukan sayang kepada suami tapi temenang ka mamana. Akibatnya kita laki-laki menjadi makhluk terjajah. Makhluk bebas yang dipenjara. Meni teu meunang we urang nyaah ka batur teh. Boleh suami punya rasa kasih sayang yang baik? Halo, sekali deui. Boleh suami punya rasa kasih sayang yang baik? Boleh cenah. Nya sakali ka dieu, sakali ka ditu. Jadi wajarnya upami istri seueur ka neraka ningan kieu. Nganggap salaki pedit padahal manehna siga beo. Kan bener tuh siga beo nu unggal datang salaki ti mana maneh? Oh kan gitu. Laki-laki teh makhluk terjajah. Ini dosa loh Bu. Nuju alit. Saha nu sok diseuselan ku ibuna? Putra pameget, putra istri. Putra pameget ti mana ulin wae geus PR acan. Putra istri mah jarang nu ditanya. Pulang udah hideng cek sah hideng cuk hideng kene pameget atunya ngan urang mah tara sombongnya tara beja-beja. Kita laki-laki teh makhluk terjajah teu dipercaya we urang teh. Sudah nikah pulang telat dicarekan di mana? Di kantor. Nah telat macet di mana? Bundaran mana? Capepan. Istri aya nu ditaros kitu. Ku carogena uih telat di mana, Bu? Eta pengajian tos beres teu. Sugan pengajian mana? Saha ustadna? Mana potretna? Sugan kitu henteu, Pak. Nya, bapak-bapak mah sabar geus. Mata gancang kana maotna teh. Ngabati. Di damel calik. Di kantor calik, uih ti kantor calik dugi ka bumi calik beres maot. Lalaki.
Istri mapan keloyong ke dapur, naik ka loteng, turun ke handap, ke kamar barudak, ningali ka payun, lebet di ka pengker, terus ke dapur deh, nyiksik bari nangtung, ngarendos bari nangtung, sehat teu? Kesel-kesel ngaca bari ngomong. Istri tah. Ya, teu daek cicing. Geus beres jam 12:30. Beres euy masak teh alhamdulillah. Alah, can ka imah Bu Ai rek ngomongkeun Pak RT, belanyang deui. Ya Allah ya Rabbi. Nya. Wajar teu mun paranyang umur? Wajar. Pamaget mah rek curhat ka saha tuh. Sumping ka bumi dicarekan. Pamaget mah ngobrol we disalahkeun, ngobrol. Mama, tadi sia dihareup eta aya angkot tabrakan. Hulu kenek jeung supir papisah sia. Naon komentarna ti ditu na mah rek ngajak heureuy ka bojona. Ye mata kari maneh kana motor teh sing lalaunan sing hati-hati tuh buktina batur ge tabrakan ari maneh masuk tara hati-hati mingkal-mingkal jalan teh urang teh hari urang ngobrol ngadon kacarekan. Cangkel teh janten pamaget. Wajar teu ahli surga ye. Eta buang Bu kemusyrikan Bu. Posisikan kembali kita di posisi yang benar sebagai istri. Istri tat kanu janten caroge mikanya ka ibu na. Ka ibu kandung na. Teras dugikeun ka konstruksi itu kembali hadir, rumah tangga kita menjadi rumah tangga yang baik. Terlepas dari kemusyrikan. Ibu jangan pernah meminta nafkah kepada suami. Karena suami sudah wajib melakukannya, betul? Ibu tidak usah nyuruh sholat kepada suami dan geus kudu, betul? Kalau ibu minta maaf kepada minta nafkah kepada suami, terus iya wajib. Terus suami memberi, terus suami masihan. Pas suami masihan eta suami ngalakonan kewajiban atanapi memenuhi keinginan istri. Memenuhi keinginan istri tidak disuhunkeun. Kalau sudah diminta terus Bapak masihan, itu Bapak sudah memberi nafkah belum? Belum. Sudah melaksanakan kewajiban membayar nafkah belum? Belum. Wajar temun sangsara terus wajar datara masihan nafkah. Nafkahna pasti kedah disuhunkeun wae. Engke mah teu kudu dipentakeun we, mere heug teu kajeun. Mun lapar kumaha da urang mah rea babaturan bisa cik menta dahar lah. Nganjang. Gaduh we rencangan 360 urang beres. Nya, satauneun. Tanggal 1 Januari mantuan Ceu Ida. Tanggal 2 Januari mantuan Ceu Ai. Tanggal 3 Januari mantuan Ceu Eli. Terus nguriling dugi ke 31 Desember mantuan Bu Erna. Engke tanggal 1 Januari wih deui ka Ceu Ida. Bapak tetap tampil cantik ketika fisik kita badan kita tos eueuh alaeun ngala itu salah ngala ieu salah aing mah kabeh meuni rasa bangkuang malika ditu sarua malika dieu sarua nepi ka nanya mamah ieu teh menukangan nying hareup teu paparadogo rupa. Tetap cintai, kalau seandainya sudah terasa tepararugo rupa, mama pergi ke salon, hayu jeung papa urang ka salon. Ajak istri teh ka salon mobil we lah. Sugan disetim. Tuh. Beres sampai digeliskeun ku urang, terus suami istri teh ketika badan sudah tidak bisa, fisik salira tos teu puguh alaeunana, mari kita indahkan akhlak kita. Simkuring kantos nyangem kapun bojo sayuswa simuring kantos sareng pun bojo alhamdulillah teu acan huisan awak anggar siga harita. Betul, istri saya cantik abadi itu. Da doa oge didoakeun ya Allah awetkan cantiknya ya Allah supaya saya betah terus. Betah we terus. Da anggar atuh. Rairakanna mah geus huisan geus rua geus mapahna ge tos laun. Anjeunna mah gagah keneh masih keneh bisa naik tangkal jambu. Mohon tangkal jambu nu dina pot. Kuat keneh. Nyetir atau ngebut keneh pun bojo. Aman. Da dijaga geulisna. Kunaon ku kabagjaan simkuring kang pomi amek ka pun bojo. Tara kedal.
Keur amek kesal ya langsung transfer. Kapun bojo teh transfer. Pun bojo teh nuhun Pak, sim kuring nage bungah datos sodakoh gitu. Unggal amek kapun anak transfer. Amek kapun bojo transfer gitu. Tenang we, 38 tahun sim kuring sasarengan. Ayeuna teh yuswa sabaraha nya? Ayeuna teh sim kuring yuswa 42. Tong pipilueun da lain indung urang. Pan lain indung urang jeung pipilueun sagala kumaha urang. Itu. 42 geus pokona mah 42 we. Iya, bebas. Nah itu. Jadi kenapa harus jadi riweuh gitu? Tetap dia cantik. Sim kuring kantos nyangam kapun bojo Umi, da urang teh geus 10 tahun bareng. Aya sih bosen mah. Mun Umi akhlakna teu kieu meureun Bapak teh geus ngejat pindah. Untung akhlak Umi setiap hari nambahan langkung sae. Da maca Quran lagi atuh Bu, sadinten 5 juz. Nya, juz nangka, juz jampu. Ente asli. Di ruang tengah aya Quran, di pawon aya Quran, di kamar aya Quran. Aya Quran teh di mana-mana. Gek maca Quran. Iraha ngobrolna sareng sim kuring. Aduh loh itu. Siga istri tah. Iraha ngobrolna sareng carogena tengah wengi. Nikmatna ngobrol sareng bojo teh ba'da tahajud ngantosan subuh tos maca Quran sakedik. Terus ngobrol, eta teh obrolan sejuk sekali ba'da tahajud teh. Dinten Senin langsung sahur beres. Siang-siang sim kuring ngalayang deui. Pun bojo ngantosan sim kuring da hiji-hijina ustad nu tara mau pamajikan pan sim kuring. Nya. Batur mah aya ustad dia nyandak bojona nya ustad dia nyandak sim kuring alhamdulillah salamet ti harita dugi ka ayeuna. Dapun bonya mah teu apaleun sim kuring gaduh ka bogoh. Oh nya amak. Teu aya. Aman. Yang di rumah jauh lebih indah daripada yang hanya sementara. Iya. Yeah. Itu mah. Kumaha carana supaya tetap cinta? Pengen tahu? Cara supaya tetap mencintai istri, Pak, udah bosan atuh. Supaya tidak bosan, puji. Alhamdulillah segala puji bagi Allah dan ciptaannya tentunya. Dan pun bojo ciptaan Allah terus we dipuji. Ti sisina, ti tukangna, ti hareupna, dan pujian akan menjadi doa. Ya kan? Ketika saya memuji istri dalam hati, Masya Allah, ya Allah ini lucu pisan. Nyaan. Aslina. Sim kuring mah kapun bojo tara bro-broan. Tara. Sis. Sini sis. Untuk ka dia bro. Henteu. Tara bro-broan. Disanjung terus dipuji. Upamit uwi tengah wengi tah, sim kuring wangsul tengah wengi dugi ka rorompok, linggih pas salik teh pun bojo teh juk aniprek ke mencetan sampean macetnya banyak menit capek. Ya Allah nya apisan ku sim kuring sok diusapan pun bojo teh mastakana. Umi meuni soleha kieu mun dua kenca hiji katuhu hiji. Nya cek pun bojo teh hakan ku sia. Henteu pun bojo teu kitu tos ngawidian, tos miwarang. Sim kuring na alim. Kan kapungkur ieu mah dongeng we. Kapungkur yuswa 36 tahun. Sim kuring teh hoyong nikah deui keur 36 tahun mah pan yuswa sabaraha? 30 tah keur meujeunna lah. 30-an kieu 36 tahun. Mi kawin lah saha? Bapak. Naha hayang dua. Pun bojo teh tos gaduh iman 70% lah. Nya bari samutu teh nya sok we gitu. Lain sok we Nabi Ibrahim ge dipangmilaikeun istri ku Siti Sarah. Sok Umi ge pangmilaikeun istri yang bapa. Mun bapa milari heula berarti dosa heula. Mun ku Umi dipangmilaikeun bapa moal dosa. Geus nu ti Umi we lah. Oh geus ah. Waktu itu saya pergi haji. Angkat ibadah haji, mulih ti ibadah haji. Di rorompok aya ibu-ibu. Geulis, istri geulis. Ya Allah, geulis pisan tos ditinggal ku sim kuring teh. Umi eta saha? Bapak pan rek nikah, sok kadinya melong. Ya Allah, serius mi, serius. Amek atuh sim kuring kapun bojo.
Ari Umi, nah, eta mah 68 tahun. Atuh, urang karacunan. Expire atau gitu mah. Anta, terjadi weh. Udah, dari situ saya kapok minta nikah. Nah, sieun gitu deh, nya bahaya tuh. Hari tama keur 30. Tah waktos Dede Yusuf janten Wagub, aya putra buana kan ajeuna pramuka. Ada anak buahnya pramuka juga, ibu-ibu janda ditinggal wafat tidak punya anak, pengusaha. Dicana kupun bojo simkuring mulih umroh teh aya istri geulis di rorompok teh geulis pisan. Aslina Kang dibawa kanu poek teh caang atuh. Itu wanita yang selalu memberikan pencerahan. Dah geulis pisan. Umi saha eta? Solehnya banyak. Soleha. Katingali da rarai tahajud, rarai saum katingal, masyaallah. Bilih Bapak bade sok niat duka pungkur sok aina cumponan. Geura nikah ka anceuna, sareng anceuna. Simkuring teh ngahulang atuh. Maksudna naon Umi? Nya sok Pak, Umi teh geus mangmilarikeun jang Bapak, tos mangmilarikeun jang Bapak supados Bapak nikah, supados Bapak dua. Supados Umi tong aboting pertarosana di akhirat da berat atuh di akhirat pertarosan nyalira mah. Eta mah simkuring amek ngagebrag meja. Ari Umi, geulis kieu lain ti baheula atuh. Hai, ngaina mah geus lungseh cuy. Waktunya sudah tidak cukup boro-boro dua. Nu hiji ge tara kalongok da teu aya waktosna. Ngas. Ente aya Bapak parek husu weh istiqomah ka Allah dan geus sudah waktunya pulang sekarang gitu. Teu cios ta eta. Pun bojo miwarang kunaon Umi miwarang tanggung jawab napa di akhirat berat Pak. Tos weh. Nya udahlah Umi mah pasti ahli surga da Bapak pasti laporan ka Allah hebat. Nes. Kan gitu. Kita sudah menghilangkan kemusyrikan di rumah pun indah. Sok ibu singgelis di bumi supaya Bapak tong musyrik, singgelis di ruang tamu. Iya kan? Tasurot ka idza nadzarta, kan itu ya. Wanita istri yang solehah itu menenteramkan ketika suami menatapnya. Itu ibu singgelis di ruang tamu harus jadi teman ngobrol Bapak yang menyenangkan. Mun ngobrol jeung Bapak teh Bapak betah ngobrol jeung ibu. Ekspresif. Oh ya, Papa, aduh, Gusti, Papa tadi nungudag anjing teh, halas ya, eta anjing ketewak digegel ku Papa. Sigana ekspresi, Papa, Masya Allah, kira-kira ibu ngobrol begitu dengan Bapak, Bapak bahagia tidak? Iya ngobrol lempeng, mah, Eta tadi di kantor yang riweuh motor keluar parkir ese, oh, tong jero teuing atuh parkir. Meni tiis gitu. Akhirnya kan Bapak mencari yang hangat di luar. Jadilah teman ngobrol yang indah buat Bapak, Bu. Siap, Bu? Ngobrolnya jangan di tempat tidur. Ketika di tempat tidur peuselan tibrakeun tos we. Berbahagialah ketika Bapak ngalempreh tos. Asik ngalempreh. Tah eta geus. Ya ayo istri mah jahat euy. Urang geus ngagoler heuh. Urang masih kena nyileuk panon teh padahal geus poek eta ku bojo dikumahakeun di toel panon teh can sare. Aya nu kitu teh nya. Gugah mending ngajak ngopi. Jadi ya Allah istri teh jahat ya. Wanita tuh makhluk tidak berperasaan. Ari perasaan yang halus teh laki-laki perempuan? Yakin? Pas ngahuapan putra eta Bapak ngahuapan putra Papa pedas. Oh nya lada, sorry ya, nanti Papa ganti dulu nih. Nah, nu ieu mah teu pedas ya. Bapak penuh perasaan. Istri teh kitu, Mama pedas. Lada. Teu atuh sakieu mah. Leup. Siapa yang perasaannya halus? Kekeh. Jadi siapa nu halus? Laki-laki. Sok ibu mah, mun bapak kaondangan, make sarung, urut di masjid, ibu amek mah. Naon ada kaondangan make sarung atau da ieu teh lain pasantren. Ya teh ganti ah. Mun teu ganti moal ini tah. Ganti. Teh ganti mah mun moal mun ganti ayo. Akhirnya salin teu? Salin nurut bapak, perasaannya halus.
Tapi kalau ibu yang pakai baju itu bener, mama mahnya kau kondangan pakai baju kieu gentos, Pak. Geus lah kagok hese deui. Mama, hese bapak perempuan mah beda jeung lalaki. Mama mahnya kondangan pakai training sate. Pakai sate. Mahnya kondangan pakai training sate. Tungtungna angkat atau gentos? Angkat gentos? Angkat teu gentos. Aing mah boga pamajikan rodet pisan. Nya sayu. Ngagantung. Jadi siapa yang perasaannya halus? Apa? Kekeh. Amak. Sok da ibu mah gampang amak ka bapaknya. Bapak naon eta make sepatu kenca dua nana. Gampang amak. Tapi ibu pernah teu amak ka bapak? Jarang, kecuali memang gede amak. Jarang. Perasaannya halus. Kalau punya suami KDRT perlu laporan ke polisi ke Pak RW teu? Jangan, kasihan aib itu. Ibu nawe latihan kungfu. Iya. Latihan karate, aya bata genep, prak peupeus. Nanonan mama? Ieu asa hulu bapak. Peupeus. Nah, sieun aya batu hideung gayem. Mama ngagayem batunya ieu. Anggap ramo bapak. Beres teu? Ibu diteungeul teu kudu malas. Ces nyingcat. Ibu ditajong gajlang kalur alas ya. Kira-kira bapak sieun moal ku ibu. Mama, jadikan aku muridmu. Gitu. Udah, jangan buang kemusyrikan dengan mengindahkan rumah kita. Indahkan, buktikan kepada orang siapapun bahwa rumah tangga kita yang terbaik. Sepakat? Dan ternyata yang saya rasakan ketika rumah kami baik, kami bisa berkarya besar. Tapi kalau rumah tangga kami tidak baik, maka kami sulit untuk berkarya besar. Ngobrol, nyak ceramah di dia ge meureun. Ya. Bakal moal jentre, bakal cadel kalau rumah tangga saya tidak beres. Tuh. Istri teh amanat toh gaduh. Istri teh amanat ti Allah, jaga kecantikannya. Mama teh amanat ti Allah kudu geulis bajuna ganti. Tah eta istri. Make daster, mama ulah daster nu eta itu daster kampanye nu dipake nanti. Nu gambar Prabowo geuning. Tidur make daster gambar Prabowo, ari tidur harus berhadap-hadapan, atuh asa ngeukepan Prabowo. Rudet teu? Mama, dasternya jangan itu, ini pakai daster Batman. Oh. Jadi asa hiber. Pokoknya malah itu tugas istri, tugas suami menjaga kecantikan istri sampai akhir hayat. Ibu singgelis di ruang tamu, singgelis di ruang makan, ibu harus pandai memasak. Kudu pinter masak, segala rupa bisa. Dugikeun ka caroge teh ningali nu geulis teh geulis sih, tapi bisa masak teh siga pamajikan urang. Kan gitunya. Geulis sih, samun teu bisa masak mah ngadon rudet embung ah. Mending nu aya we urang poles, kentob ketok gores atau di aya gores kecodet-codet saya di kumpon saeutik ke beres lah kan. Geus anggap we backjulnya. Itu dempulan we. Udah. Atuh kurang saya socana ganti atuh ku spionna. Eta ceuli rebing teuing ganti ku spion leutik. Beres. Tidak susah. Mama ya cobaan baju nu saya ieu. Mau make baju nu eta wae cik cobaan sugan geulis, sugan kene. Can pasti geus 3 jam dangdan, pas keluar teh ning anger. Kekepan. Yang penting berjuang mah pasian we helm full face, tutupan mere. Geus aman. Kan itu. Kenapa harus mengeluh Pak? Buat apa kita cari lagi yang cantik padang kegerek maot atuh Pak? Sepakat Bu? Ibu sing soleha dan kege maot. Kan gitu, kesalak gitu. Hayang mah buka salak mah mun hirup teh hese diatur saya mah mawa karep sorangan abong siga rambut tangge racung hese di sisiran. Jeung mamawa kana fisik. Saya tahu kalapak we maot, kabayang teh ibu keur nyentak bapak terus ibu maot. Nauzubillahi min dalik. Atau ibu keur nyentak bapak. Bapak nu maot, riweuh teh minta hamburana. Bapak, hampura mama, bapak. Terus si bapak teh ngomong, nya, halah, rewas. Dah laki-laki itu perasaannya halus.
bahkan mudah pecah seperti gelas, itu laki-laki. Laki-laki penghuni rumah sakit jiwa sebenarnya pamanget istri. Pamanget. Dadinya nyeri ku istri. Iya. Laki-laki mah siga piring beling. Mun istri siga piring seng. Mun aya masalah teh, preng, pepes teh. Pamanget. Istri mun aya masalah teh, preng ngombreng. Nepi ka RW apaleun. Yang brang komo ragragna di loteng wah ngombreng. Nya sok suami istri di level tinggi kemudian punya masalah ngegombrengna kadangut teh sa Bandung. Kadang. Ngombreng eta istri teu pepes. Aduh. Jadi sing karunya Bu ka bapak-bapak teh lemah bapak teh. Bapak teh sering hilapan. Ti mana juk ngaleng batur we. Alah poho. Kan? Sanes salingkuh Bu. Ibu temantuan di jalan aya nu mantuan gitu. Lemah laki-laki mah hilapan. Henteu kana sagala rupa kana sok bapak kana artos sok hilapan tara. Oh sok ibu sering nyeuseuh nimu artos dina saku lancingan bapak. Eta teh ciri hilapan. Tos nimu diuikeun deui teh ka bapak. Eta teh copet. Buruh nyeuseuh mending pahala mending eta. Buruh nyeuseuh teh harus ikrar. Pah, mah engke mun dina saku bapak aya artos canak we buruh nyeuseuh. Eta ikrar. Mun teu diikrarkeun mah ulah copet. Hah? Tos saya pamartos sami jeung copet kamari urang nyopet nu maneh. Gitu. Ulah Bu uikeun deui. Angsulkeun ka bapak. Ari bapana pedit justru mun keur pedit uikeun. Kagok aing mah aing teu butuh. Nah. Gitu. Tong kagok antep itu. Sing geulis di ruang makan. Ibu jago masak. Pun bojo ge harita teu tiaseun masak. Ngawitan rarabi, ngawitan rumah tangga mah. Hiji waktos dipasian ceplok endog tutung. Lalaki tidak boleh protes masakan istri. Apapun yang dimasak hampol. Siksa ya, apapun yang dimasak makan. Sim kuring teu protes eta pun bojo. Ceplok endog tutung sim kuring teh habek we. Ngan memang sih nyarios, Umi, ya kerupuk telur. Pun bojo teh imut tersipu, senyum, isineun. Gayam teras pahit pan. Ya rasa kopi mi. Saepkeun we enggal da enek ningalina. Jeung eueuh deui harita teh. Enjingna sami disuguhan endog deui, ceplok deui, tutung deui. Atuh sim kuring teh naros ka pun bojo teh, Umi, ari ieu teh nu salah teh komporna panas ting atau katelna ngaberengseng. Teh nu salah, terus nah atuh tutung deui ningali bapak we kamari meuni ponyot. Sangkana resep padahal mulek. Gitu. Salah sangka. Gitu. Alhamdulillah selamat gitu kan. Beres. Rumah tangga dugi kayeuna beres. Ayeuna jago masak. Juara. Pokona pikabitaeun we. Pun lanceuk pun adi mun kesel-kesel, wi pang masakeun mi lah. Mun tos bingung milih menu, pun bojo nu mang masakeunana teh. Rido we anjeunna teh da resep gitu. Henteu usaha catering gitu. Khusus aku bisa masak, aku bisa bikin kopi yang bagus hanya untuk suami tercinta. Lain jang batur, lain teu muka catering teu. Karena hidup kita bukan untuk cari uang tapi ibadah dan mudah-mudahan Bapak bahagia dengan ini. Kita laporan ke malaikat. Apa yang paling kamu suka dari istri kamu? Semuanya. Timimiti awak hitut heuai nepikeun ka. Pokona kabeh resep lah. Hitut heuai balemna teurabna tuangeunana geus juara. Cantik di ruang tamu, cantik di ruang makan dan cantik di tempat istirahat. Ya, singgelis nyebunya upami kulem. Aslina singgelis Bu. Kulem teh ulah asal gedebrug ulah komo karena ranjangna ngagajleng ulah. Awo gebrug. Ulah. Bisi para rotong ibuna itu. Tarsan.
Sing geulis kulem teh nganggo. Boleh tidur pakai baju pesta. Boleh. Mama meuni geulis diganu rek kana hajat. Bade ka mana mama itu rek hajat, lain rek sare. Nah, buat meuni lucu gitu. Pan namanya jadi raja papa, aku jadi ratu. Aku mau mengangkat papa jadi sultan di kamar ini. Oh, Sultan Nurdin, pan beres. Sultan Asep, pan beres. Itu Bu, siap ya Bu ya? Kunaon sim kuring ka ibu-ibu sebab ibu teh umi teh ikatan. Kalau uminya hilang maka hancur rumahnya. Bapak maut, keluarga besar masih akur. Tapi mun ibu maut, keluarga besar bubar. Kan itu umumnya gitu. Matak sing solehah Bu. Di ruang tidur sing geulisnya punya. Iya aya bojo ibu-ibu. Kulem nate nganggo training Persib. Persib pengkerna tulisan Viking. Wah gaya. Cecek pisan eta masih bapak lalaunan. Oleset. Bade kulem digegireun si bojo nate. Bisi ngagarubahkeun bisi gugah da keur tibra nyegrek atuh. Sampeurkeun. Pas ngeukepan bau balsam atuh. Langsung ngejat eta mah. Aing maya kiper asup angin. Tuh balik cenah kitu. Monya kiper asup angin ngaleos ya Allah sing seungit Bu. Wios rada tiris kitu naon nu penting sagedengeun bingah. Sepakat Bu? Kenapa Bapak harus disajikan sesuatu yang indah dan cantik di rumah? Kunaon cik? Karena godaan Bapak di luar sana pinuh pisan. Padedet pisan gogodana teh luar biasa. Ngetak sing lucu, sing geulis, sing bager, tong seueur nyarios. Istri yang sudah melaksanakan sholat wajib, saum wajib Ramadan nanti dan taat tidak menyelisihi suami, itu istri yang ahli surga. Jeung suami nage ulah nyiar-nyiar pi amakeun atuh kalem we. Jadilah suami yang mengagumkan. Aya suami nu mancing-mancing, aya. Sebetulnya tidak ada suami mancing-mancingan salah ngomong. Ya salah ngomong dan istri langsung tanggap teh siga seuneu langsung. Da istri masih gak jaksa penuntut umum atau arina naon teh nanya nyok sok jero arina ros teh nya. Di mana eta? Make sepatu colana nyeripit kitu muni kasep jeung make minyak seungit rekap. Rekam mana muni teu meunang we urang ginding saeutik teh muni kudu rudet teh urang teh. Salah saha gaduh caroge kasep atuh. Wartoskeun ka putra gaduh umpami gaduh putra istri neangan salaki teu kudu kasep-kasep nu penting hirup geus. Kasep marudet geus kasep marudet ayana keung hariwang ngangilesna sieun ku baturnya kan ari teu pararuguh rupa mah eje ka mana si Akang teuing euy ti ira geus 2 minggu cenah mah ka Majalaya loh ning jauh 2 minggu telepon auream ih sia bisi ku batur beh moal payu regreg pan nya tuh ya hadirin saya hanya ingin mengajak itu kalimatnya satu saja surat Toha itu innani anallah la ilaha illa ana fa'budu di sok ibadah ka Allah tah engke Ramadan lereskeun tauhid urang ulah dugikeun ka aya kamusyrikan termasuk musyrik mempertuhankan cinta, musyrik mempertuhankan hati, musyrik mempertuhankan dunia, uang itu musyrik. Itu musyrik. Ya. Buang jauh-jauh bulan Ramadan kita perbanyak memaknai Al-Qur'an. Bukan harus heula-heula tamat bukan. Sayat-sayat teh macam mah, tapi pahami. Ibu kan punya WhatsApp ya. Di WhatsApp ibu ada kontak Ustad. Maknanya tanyakan kepada Ustad. Ustad, iya surat Al-Baqarah ayat hiji naon maksudna? Teuing cukup sarua teu nyaho nya geus atuh. Ayat 2 kumaha Ustad terus taroskeun ka Ustad. Bilih nyasab. Kartos nyabunya. Dah. Eta sing soleh bu bulan Ramadan ngagugahkeun murang kali ulah digebrak-gebrak. Udang saur teu kedah. Cekap ibu nut panangan ibu tilas cai wudu tiis terapkeun dina pipi murang kali bari urang maca Quran sing tarik alif lam mim dalikal kitabul la raiba fi hudalil muttaqin gugah mah bangun tapi kalimat pertama yang didengar Al-Qur'an bukan perintah itu ulah kena jagoan main ketepel ngagugahkeun ku ketepel ti kajauhan peletak hudang ulah upami caroge sesah gugah kumaha
Tong digugahkeun, simbutan, kekepan, seredkeun ka sisi, gebluk. Ya. Simbutan, kekepan, seredkeun ka sisi, gebluk, pakai kalimat penutup. Aduh, jatuh sayang. Nah, saur geus beres. Ya, enggak usah tong meser kolek, tong ngadamel kolek. Da umumna kolek pasti nyesa sok nyesa tara. Upami sabumi nyesana sacangkir. Eta sabandung sabaraton gula beureum kapiceun. Betul? Tong ngadamel, tong balaga. Meser. Iya. Atuh engke barudak. Ade, itu saepkeun sayang kolekna. Wareg mama, eta nghargaan indung eta budak. Wareg mama padahal mereka ngajawab, "Bleh, teu ngeunaheun mama." Teu ngeunah mama, rek ngan teu teganya barudak teh balalager eta barudaknya. Masya Allah. Selalu memuji masakan ibunya meskipun kadituna nyeri beuteung. Mama enak padahal gue. Jadi beli saja. Udah iraha deui tukang kolek rek untung, betul tidak? Setahun sekali beli itu. Ramadan tahun ini, saum tahun ini bukan saum belanja, tidak usah beli baju baru, pakai nu aya, sepakat? Geus eta mah. Meh bapak tong setruk. Iya, sudah. Mudik tidak usah pakai baju baru. Ece meni baju teh itu nu lebaran haritanya teu sempat belanja pandemi, beres? Beres, aman. Teu kudu belanja, beres. Setuju, Bu? Perlu ngadamel kue, teu kudu nyieun kue. Ramadan ayeuna mah teu kudu aya kue-kuehan. Geus we bala-bala seger. Bala-bala jeung cengek jeung bumbu kacangnya. Aya tamu suguhan bala-bala. Sok di mana-mana kue. Mulak teu. Orang giung, orang mah bala-bala itu bala-bala. Oh, di dinya bala-bala di urang atuh colenak. Naon lah nu sahari taun. Tidak usah yang mahal-mahal. Setuju ya Bu ya? Ini sedang saya kampanyekan ini untuk bulan Ramadan sekarang. Bukan Ramadan kemusyrikan, bukan Ramadan gumasep jeung gaya. Kunaon akang meni baju lebaran teh sarua jeung baju jumaahan nu kamari. Urang teh geus kasep ti orok teu kudu make baju anyar. Pan beresnya. Bener teu? Geus geulis ti orok jeung naon make baju anyar seperti itu. Ya, sudah. Jadi Ramadan sekarang Ramadan asik. Sikat gini, hubungan suami istri siang hari bulan Ramadan batal tidak saumnya? Tidak, kalau hubungan telepon. Terus. Halo, mama damang pan eta hubungan. Nah. Terus sikat gigi make odol siang-siang batal teu? Batal mun odolna milih. Teu mun botol odolna milih pagi-pagi rasa pisang, siang rasa jeruk, sore rasa apel tah milih. Itu bukan sikat gigi ya, menikmati odol. Terus apa lagi? Naon deui? Hitut bari ngojay. Batal teu? Batal mun udag di ambean. Udah pasti kaseseup itu. Terus naon deui? Nangis pada saat bulan Ramadan batal tidak? Batal mun cimatana diuyup. Terus muntah pada saat Ramadan batal mun diuyup deui. Geus nya untung beki cenah kitu. Terus naon deui? Diinfus batal teu? Batal mun diuyup infusna. Matak diinfus ge teu damang, batalkeun kan gitu ya. Terus naon deui? Hah? Ngarokok bulan Ramadan batal teu? Henteu mun wengi. Teu pan Ramadan. Mun ngarokok siang-siang batal. Naon deui? Hah? Mencicipi masakan batal mun ngahaja hayang nyaho ngeunahna. Henteu sakecelak sih. Ngan beresna teu rab. Eta batal. Ya. Ya sudah, pokoknya Ramadan sekarang menjadi Ramadan Tauhid. Hati-hati karena kehancuran Indonesia itu kalau umat Islamnya sudah musyrik. Kehancuran dunia kalau umat Islamnya sudah musyrik. Kehancuran apapun yang akan hancur itu karena kemusyrikan. Pasea kunaon pasea? Musyrik. Ya kan, ada yang dituhankan, dugikeun ka ngalawan ka Allah. Itu. Ya, Bu ya. Ibu-ibu ya nu tiasa ngemutan ka Bapak mah.
Ya insya Allah bapak-bapak mah tos balager da bapak-bapak mah kedah diceramahan deui da tos kenging ceramah unggal jumaahnya. Kan wajib jumaahan mah ya. Bapak-bapak bukan malas ngaji tapi sering melakukan kewajiban pada saat Jumat selalu mendapatkan nasihat. Hanya titip Pak, istri teh amanat Allah, jaga dengan baik amanat itu. Ya. Sampai kembali kepada Allah betul-betul dalam keadaan bertauhid seperti kita dulu mengambilnya, ya kan? Itu. Teh pertarasan teh aya alhamdulillah. Ngeus lah teu aya lah teu aya. Mun upami aya pertarosan waler nyalira. Nah hadirin ihwatu iman, mudah-mudahan Allah ridho ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana teras ditang tayungan ku Allah Subhanahu wa taala sapapaosna. Teras disehatkeun kamari Menteri Kesehatan parantos ngumumkeun endemi saurna nya. Sudah selesai pandemi kunon margina sim kuring teu nganggo masker. Kumargi da saurna tos beres saurna, mudah-mudahan memang tos beres. Tahu pami enjing pageto bapak aya nu rieut nyeri awak jeung hareeng panas cekap Sanmol Forte we lah. Terus pami teras dugi ka ngagibrig Sanmol sareng antibiotik ya. Naroskeun ka rencangan antibiotik biasana dosisnya harus diatur oleh dokter. Terus upami gaduh gogoy, gaduh batuk, gaduh naon nganggo landong tradisional we lah. Ya. Insyaallah gayem we cengkeh ya, gayem cengkeh terus hijikeun sareng naon sih jahe kapol terus burakeun ka salaki. Insyaallah eureun batuk ngadon pasea ya. Da sakitu nu kapihatur hapunten bilih aya hal nu teu meunah pokona mah sing saroleh sing gareulis sing ka surga, mudah-mudahan pami teu tepang deui urang di dieu tepang di surga insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.